Kalau iramilun irailu mungkana kirun warakibun wakajatidun malikul warad alamiyumikot bintang tuha dawuru dawudawai من الأجاب خاتمة بتقريبا وكبير مما لكل لفي من وجبه نبينا محمد قد للعالم ورحمة وفتلا أبو عبد الله batal Madinah wajah setina auladuhum Muhammad salah satu menado Qasim wa Abdullah wa Tayyib wa Tayyib bedane ya atau Ibrahim misari Paumu Mariyatu wa gairu Ibrahim min khadina hum setatu kau bihim walija wa arbaun minal inwaluna bih Fatimatu Zahra wa abdahu masibtani fadlu unja Zainabu wa Badar wa ummuhu min Zakaria Antisi miswatul wafatul Mustafa Wiyena fakharna Nabi al-Mustafa Aisyatun wa Hafsatun Safiyatun Maimunatun wa Abbasun gajah il Isra lemaka bilailan liqasri wa bada Isra'il ataraan nabi rabban kalam wa nusari alai khamsan bada khamsinaka wa balagat ilmata bi Isra'il wa farni khamsatin Salatun wayas Nabi mutil ka'amadul Majan tabili sadikil masdu Walhamdulillah Male tari male ayo bereja sampai toha sama sama Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
نويت التعلم نويت والتعليم والتعليم والتذكر والتذكر والتذكير والتذكير والنفع والنفع والانتفاع والانتفاع والإفادة والإفادة والاستفادة والاستفادة والحث والحث على التمسك على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله برسوله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة ودلالة على الخير على الخير ابتغاء ابتغاء مرضاته مرضاته قربه وقربه وثوابه وثوابه وحسن الخاتمة ووسط الخير مع اللطف والعافية والعافية وصلاح العاقبة والسلام في الدين في الدين والدنيا والدنيا والآخرة. نوينا لمن هو أبونا وأبونا شيخنا الصالحون الله يدخل نيتنا في نيتهم وعملنا في أعمالهم وحركاتهم في حركاتهم ونيتنا في نيتهم وأخلاقنا في أخلاقهم وعلمنا خصوصا المسلم بسم الله شيخنا بالفقه وندل الإمام الحافظ المسنى الكتب الدرس عين ولم حبي عبد الله بن كتاب الله واسم الله شيخنا الإمام الأربعي وكيد محمد واسم الله شيخنا الشيخ لطس واسم الله شيخنا شريف واسم الله والدين والديكم وأمتنا وأمتكم وأمات المسلمين أجمعين ومنتقى الشهر الرحمة والمغفرة إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. Nyokot Quran dan nyokot Quran. Nyokot Quran gitu nyokot Quran. Mantap bodoh. Aduh. Tak oleh bahasa. Ayo. Tapi dan ya. Dan. Dan. Kamari teh beres karak non penjelasan Rasul anu wajib dikanyahukeun nyaeta aya 25. Sa sih 25 teh kamari sa sawae Rasul anu wajib dikanyahukeun kamari barat aya 25 sawae dan Idris Nuh Saleh Ibrahim Ismail Ishaq Yakub, Yusuf, Ayyub, Syu'aib, Harun, Musa, Zulkifli, Daud, Sulaiman, Ilyas, Yunus, Zakaria, Yahya, Sa. Tah ternyata anu 25 nabi, anu 25 rasul teh disebutkeun dina Al-Qur'an, Aya sadayana 25 ku sabab an wajib 25 sabab an 25 ieu mah disebutkeun dina Al-Qur'an, disebutkeun dina urang tingali.
Dina Quran naon anu diantarana nyata sama nyata asyar rasulan. Nyata 18 rasul dina surat naon? Madkuruna fi suratil An'am. Nyata disebutkan dina surat Al-An'am. Buka gerak Al-An'am. Ayat bara? Surat Al-An'am ayat Al-An'am ayat 8 genep 8 tilu bikin 8 genep. Halaman 80 tilu nepikeun ka 80 genep. 80 tilu nepikeun ka 80 genep. Ayo teh, mimitana naon bil? 108. Ayo teh, naon bil mimitina bil? Ayo teh. Naon mimitina? Eta naon mimitina surat ayat 80 tilu. Naon? Ayat 80 tilu. Naon mimitina eta baca naon? Watilka. Ayat juz bara eta dinya Quran. Juz 7 lin. Ya. Juz 7. Baca bil tepikeun ke ayat 80 genep. Ti 80 tilu nepikeun 80 genep. Gimana teh? Baca. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahim ala qaumih narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim wa wahabna lahu ishaq wa yaqub kullan hadaina wa nuhan hadaina min qablu wa min dzurriyyatihi Daud wa Sulaiman wa Ayyub wa Yusuf wa Musa wa Harun wa kadzalika najzil muhsinin. Langsung ke 85. Langsung ke ayat 85. Wa Zakaria wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullum minas salihin wa Ismail wal Yasa wa Yunus wa Luta wa kullan faddalna 'alal 'alamin. Anu 25 nyata 18 dina surat Al-An'am. Di mana sih cirian tak kayak di mana-mana liar? Dina Al-Qur'an ternyata dina Al-Qur'an disebutkan 25 rasul. Anu pertama nyata 18 dina surat Al-An'am. Pertama tingali gerak watil ka hujjatuna atainaha Ibrahim. Nyata pertama Nabi Allah Ibrahim. Aya dina Al-Qur'an. Disebutkan Nabi Allah Ibrahim dina surat Al-An. Salah sahijina dina surat Al-An. Terus kedua Nabi Allah Ishaq. Wa wahabna lahu Ishaq. Nabi Allah Ishaq. Salah sahijina nyata disebutkan dina surat Allah Ishaq. Dua. Terus katilu Nabi Allah Yaqub. Rasul. Nabi Allah ieu sadayana 25 nabinya menang pangkat rasul. Setiap rasul pasti nabi. Tapi setiap nabi henteu pasti Tapi sadayana 25 dina Al-Qur'an ieu sadayana ngagaduhan gelar rasul. Artina naon ngagaduhan gelar oge nabi. Dua. Terus katilu Nabi Allah Yaqub disebutkan dina Al-Qur'an oge Nabi Allah Yaqub. Terus Nabi Allah Nuh di dia tadi diasupkeun. Ke diasupkeunna kana surat samemehna nyata ke di surat Al-An'am. Al-An'am jeung surat nan ieu teh lin surat Al-An'am itu dina surat Al-Imran. Al-An'am jeung surat Al-Imran bulan mana? Al-Imran. Makana Nabi Allah Nuh ieu disebutkeun dina surat Al-Imran. Sedangkan surat Al-Imran ieu heulaan keneh mana? Al-Imran. Maka disebutkeunna baheula dina Al-Imran. Pas nepi ka Al-An'am aya deui Nabi Allah Nuh.
tah dina surat Al-An'am mah teu disebutkeun Nabi Allah Nuh teu dihitung sabab geus disebutkeun dina surat samehenan nyata dina surat Al-Imran. ka aya dinyanan innallaha astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran alal alamin. Tah tilunya bieu karakti tilu. Terus enak kaopat sa Nabi Allah Nabi Allah Saleh. Nah teu aya dina Nabi Allah Saleh. Nabi Allah Saleh teh nyata dina eta nyokotna wa min dzurriyyatihi. Dina tafsirna nyata dinya teh tegasna Nabi Allah Soleh. keturunan Nabi Allah Nuh. Nabi Allah Saleh teh kabar teh nyata keturunan dina Sam bin Nuh. Keturunan Sam bin Nuh. Makana disebutkeunna di dia lain Nabi Allah Nuh tapi wa min dzurriyyatihi. Dina keturunan nanon? Sam bin Nuh. Nyata Nabi Allah Saleh. Kaopat. Terus kalimat Nabi Allah Daud. Nabi Allah Daud. Daud kabarata? Kalimah kagenep. Kalimah. Terus kagenep Nabi Allah Sulaiman. Wa Sulaimana. Nabi Allah Sulaiman. Kabara. Kagenep. Terus kaina kabar katujuh Nabi Allah Ayyub wa Yusuf wa Musa wa Haruna. Kabara bi katujuh Nabi Allah Ayyub. Kadalapan Nabi Allah Yusuf. Terus kasalapan Nabi Allah Musa. Kasapuluh Nabi Allah Harun. Terus wa Zakaria wa Yahya wa Isa wa Ilyas. Dina surat Al-An'am keneh ngan ayatna bara ayat 85. Nyata Nabi Allah Zakaria, Nabi Yahya, Nabi Isa, Nabi Ilyas. Terus ada wa Ismaila wal Yasa wa Yunus wa Lut. Nabi Ismail, Nabi Yasa, Nabi Yunus, Nabi Lut. Anu aya dina surat Al-Ammah ngan ukur aya 18. Sedangkan anu wajib dikanyahukeun mah bara 25 tah. Sisana mana? Tah sisana dina surat anu lain. Sisana dina surat anu lah. Ngan lolobana para nabi disebatkeun ngahiji dina surat Al-An'am. Tah ayeuna disebutkeun dina surat Al-Imran. Dina surat Al-Imran ayat bara ayat 30 ti 3. Ayat dina Al-Imran ayat 30 ti 3. Buka geura Al-Imran ayat 30 ti 3. Dia karak 18. Tak akhirnya tinggal sisana berarti 18 namun hanya jadi 25 kurang bara. Adam Nuhan Ibrahim. 18 sama 22 berarti kurang bara tah. 18 hanya jadi 25 kurangna bara. Kurangna dah 8. Berarti dina surat anu lainna berarti selain dina surat Al-Imran eta kurang bara, kurang adalah 8 B hayang jadi bara 25. Ayat 30 ti baca gerak. Non ayat 30 bil baca gabil. Non ayat 33. Baca. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha astafa Adam wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran 'alal 'alamin. Ayeuna dina surat Al-Imran, ayeuna di surat Al-Imran. Dia teh 18. Ini berarti surat Al-Imran baratah innallaha astafa Adam wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran alal alamin. Barah berarti di dia disebutkan 2. Yang ukur 2. Nyata Nabi Allah Adam sareng Nabi Allah Nuh. Ala Ibrahim memang keluarga keturunan keluarga Nabi Ibrahim terus keluarga yang anu disebutkan di dia ngan ayat 2 dina surat Al-Imran ayat 33 disebutkan Rasul ngan ukur 2. Nyata Nabi Allah Adam sareng Nabi Allah Nuh. Terus ayeuna lumpat ke surat Hud ayat 50. Surat Hud ayat 50. Hud apa? Hud ayat juz bara. Hud. Apa Al-Qur'an? Juz 12. Dina Al-Imran Nabi Allah Adam sareng Nabi Allah Nuh. Berarti 18 tambah 2 bara. 18 tambah 2 bara. 20 kurang baraha berarti. Kurang 5. Terus tinggal dina surat Hud ayat 50. Naon bunyinya? Bil baca surat Hud ayat 50. Naon? Bismillahirrahmanirrahim. Wa ila 'adatin akhahum huda. Qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairuh in antum illa muftarun. Dina surat Hud disebutkan para rasul anu disebutkan dina surat Al-Hud mah ngan ukur aya hiji. Nabi Allah sa kira-kira. Nabi Allah Hud. Taetan wajib dikanyahukeun anu disebutkan dina Al-Qur'ana
dina surat Hud ayat 50. Berarti baratah 20 tambah hiji berarti 20. Hiji kurang barat. Opat. Terus dina surat naon? Al-Anbiya ayat 85 80 genep. Al-Anbiya ayat 85. 85 80 genep. Ti ayat 85 tepikeun ka ayat 80 ge. Ayat bil. Baca terus ngan dina baca. Bismillahirrahmanirrahim. Wa Ismail wa Idris wa dzal kifl. Kullum minas sabirin. Wa adkhalnahum fi rahmatina. Innahum minas salihin. Wa Ismail wa Idris wa dzal kifl. Kullum minas sabirin. Terus ayeuna lumpat kana surat Al-Anbiya. Anu mana di surat Al-Anbiya disebutkeun deh dia karak bara 20 hiji. Di surat Al-Anbiya Rasul anu disebutkeun dina surat Al-Anbiya ngan aya bara berarti wa Ismaila wa Idrisa wa dzal kifl. Nyata Nabi Allah dzul kifl. Berarti barata. Pertama Nabi Allah Ismail, kedua Nabi Allah Idris, katilu Nabi Allah dzul kifli. Berarti bara 2 hiji ditambah 3. 24. Kurang bara berarti. Sana kira-kira encen sebutkeun. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya dina surat Al-Ahzab. Dina surat Al-Anbiya 3 disebutkeun para rasul dina surat Al-Anbiya ngan hayati pertama Nabi Allah Ismail, Nabi Allah Idris jeung Nabi Allah Dzulkifli. Tah 3. 2 hiji tambah 3 berarti 24. Di sana ngan hiji Al-Ahzab ayat bara coba. 40. Nabi Ismail, Nabi Allah Idris, Nabi Allah Dzulkifli. Ketinggalin di Al-Quran. Bisa kurang-kurang 6. Ayat bara 40. Baca gerak. Naon sih suarana? Naon sih ayatna di mana? Ayatna kumaha coba baca be. Bismillahirrahmanirrahim. Maka Muhammadun aba adim mir rijalikum walakin rasulullahi wa khaltaman nabiyyin wa kana Allahu bikulli syai'in alima. Terakhir nyata Rasul anu disebutkeun dina Al-Qur'an nyata disebutkeunna dina surat Al-Ahzab. Anu terakhir dina surat Al-Ahzab ayat 40 nyata sanu can disebutkeun nyata Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tah sampurna berarti sadayana anu 25 tos disebutkeun dina Al-Qur'an. Kan biasana pasti pusing ya, biasana pusing namun teu muka tafsir. Pas ieu sadayana dina Al-Qur'an anu disebutkeun dina Al-Qur'an para nabi teh ngan aya 20 opat. Pasti liar. Sabab kunaon namun teu muka tafsir eta wa min dzurriyyatihi eta kasa kadalma man min dzurriyyatihi dinya dina surat Al-An'am teh nyata rujukna maksudna domirna dzurriyyah di dinya nyata dimaksud nyata Nabi Allah saleh. Kitu. Aing pertama mah kitu, ya opat. Nah, 24 muka tafsir. Ternyata emang tadi lagi min dzurriyyat. Pasti naon ala Ibrahim keluarga pasti nyata aya dimaksud dina tafsir kabeh. Akhirnya dibuka salah sahijina ternyata Nabi Allah saleh teh emang diterta Nabi Allah saleh disebutkeun di mana ya? Tangan. Itu we Adam Idris ah. Dihitung tepikeun ka 25 sang disebutkeun dina Al-Qur'an. Nabi Allah saleh tangan ta Nabi Allah saleh dina tafsir. Ternyata aya dina surat Al-An'am anu lafazna teh kumaha wa min dzurriyyati. Ternyata dinya teh kembalina ka Nabi Allah saleh. Pas berarti 25. Aina bilangan para rasul, para anbiya nyata anu terkenal paling masyhur di kalangan para ulama bilangannya jumlahna para nabi nyata sadayana ebara aya mi'atu alfin wa arba'atun wa ishruna alfan ebara berarti 1024 nabi sadayana para nabi anu non parantos dibere wahyu ku Allah Subhanahu wa taala sadayana ebara 1024 ngan teu sadayan anu 1024.000 ieu janten rasul artinya ngagaduhan pangkat rasul. Tadi teh setiap nabi mah teu sadayana ngagaduhan pangkat rasul. Setiap para nabi teu sadayana ngagaduhan pangkat
Rasul. Tapi kebalikan, setiap anu ngagaduhan pangkat Rasul pasti ngagaduhan pangkat Nabi. Fakta ya Rasul Rasul kita Muhammad. Fakta ngomong Nabi Muhammad. Enggak, saya baca di kitab itu Rasul. Tah kade. Maksud dirinya teh kade. Namun geus apal mah Rasul teh berarti pasti Nabi. Tapi setiap Nabi cantu tuh boga Rasul. Kudu apal deui urang bahwa ieu teh kumata. Contoh Nabi Allah Sis. Nabi Allah Sis kana teh. Teh angga Nabi Allah Sis teh disebutna Nabi. Rasul apa lain tah? Soalnya namun geus Nabi can tentu Rasul. Tapi namun geus ngagelar Rasul pasti kana Nabi. Tapi Nabi Muhammad sok digelar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pasti ngagaduhan pangkatna. Baik. Terus sadayana para rasul anu ngagaduhan pangkat Rasul ieu saur para ulama paling mu'tamad artinya paling sepakat bilangan para rasul sadayana nyata ibarat salasumiyah wa salasu artinya barat 313 paling mu'tamad artinya paling mu'tabar paling sepakat para ulama. Sebagai ulama yang ngomong ayat 313, 314, ayat 315. Tapi paling mu'tamad paling condong ulama paling loba sepakatna karena qaul 313. Namun Nabi mah geus jelas eta tanpa aya ikhtilaf lolobana geus sepakat hampir sepakat ari Rasul anu 25 wajib kanyokeun teh nu eta sabab dina Al-Qur'an disebatkeun. Terus ayeuna asup kana naon wal malaku alladzi bila abin wa la aklala syurba wala naumala. Wal malaku jeung ari para malaikat tutup Quran. Paham? Pertanyaan teh. Aina asup kana bait selanjutnya nyata wal malakul ladzi bila abin wa la akala la syurba wala malahum. Wal malaku jeung ari para malaikat. Wal malaku jeung ari para malaikat. Wal malaku sareng ari para malaikat alladzi eta'anu bila abin kalawan tanpa rama bapak rama teh bapak kalawan tanpa bapak atau rama dengan tanpa ayah malaikatnya dengan tanpa ayah teh Rasul tanpa ayah Nabi Allah Isa tapi Nabi Allah Isa ya umina teh ayah malaikat berarti lain malaikat pak teh kumaha cenah terusana wa jeung tanpa Umi. Ayat Rasul tanpa bapak tanpa umi saha Nabi Allah Adam. Tapi kayak diterusan ade tapi henteu tuang malaikat. Oh berarti lain Nabi Allah Adam tuh tuang buktina non nuang non syajaratul khuldi. Berarti malaikat sanes sabab tuang Nabi Allah Adam tuh tuang. Teruskeun deui la akla terus teu tuang eta tetep la akla tetuang eta tetep la akla tetuang eta tetep alladzi wala syurba tur te ngaleut eta tetap itu alladzi wala nauma bisa sih itu bakal lagi langsung la akla te tuang eta tetap la syurba tur te ngaleut minum jeung teu minum tapi ieu ka para malaikat la syurba tur te ngaleut eta tetap wala nauma sareng teu naon Tidur. Bahasa Sunda lemasna naon teu kulem wala nauma sareng teu kulem eta tetep lahum kulem lahum kamaranteuna malaikat
wala nauma sareng henteu kulem dan tidak tidur. Kulem teh sare naum. Bahasa Arabna sare naon? Lahum ka marantena malaikat. Patokan malaikat naon? 5 patokan malaikat teh. Patokan para malaikat 5. Pertama naon? Tanpa bapak. Nabi aya sebagian para nabi tinggal gaduhan bapak. Iya. Nabi Allah Isa. Tapi aya diteruskeun tanpa ibu. Oh tinggal itah. Nabi Allah Isa teh aya ibuna teh. Aya. Oh berarti gugur lain malaikat. Padahal mah aya nih aya tanpa bapak, tanpa teruskeun di dia la akla syarat anu katiluna. Ciri-ciri malaikat eta henteu tuang. Oh Nabi Allah Adam teu aya naon? Ibu ramana henteu tanpa ibu rama Nabi Allah Adam ge tanpa ibu rama. Artinya namun tanpa ibu rama teh ari urang mah dilahirkeun aya ku sabab dilahirkeun tanpa aya bapa, aya umi, bisa urang aya urang. Ieu malaikat henteu. Aya ternyata aya oge nu sarua. Bila ab wala tanpa bapa tanpa ibu. Nyata Nabi Allah Adam. Tapi diteruskeun tadi ala akal henteu tuang. Nabi Allah Adam tuang teu? Tuang. Nabi Allah Adam tuang. Oh berarti Nabi Allah Adam teh dikanyaukeun lain malaikat. Kitu cara ngabedakeunna bisi aya dina kitab. Ieu teh malaikat apa nabi tingali? Ieu teh jalma anu ditulisna ieu teh tuang apa henteu? Gaduh bapa, gaduh rama, ibu rama teu tuang teu. Namun teu ayeuna di luar pak teh. Jiga asana di Jakarta, jiga jamannya bola sok aya nih. Malaikat aya nu ngaku malaikat naon teh baheula. Aya nu ngaku malaikat. Ternyata malaikat eta teh dahar. Bogeun bapa, bogeun umi, malaikat sanes. Syaratna malaikat pertama tanpa bapa, tanpa ibu rama, 2. Teu tuang, henteu ngaleueut, henteu ku kolom 5 tah. Ciri-cirina para malaikat. Namun aya we anu migawe kana hiji ieu berarti naon cenah? Lain malaikat. Diteruskeun. Yajibu ala kulli muqaddid takida an lillahi malaikatu ayyusa. Urang sebagai mukallaf ieu teh namun balig akal kitu urang balig akal. Tapi dina kitab sapina mah jalma mukallaf teh coba. Jalma anu geus bisa obeh sorangan, dahar sorangan eta mukallaf. Urang mah geus mukallaf, urang kasusna geus mukallaf. Kumaha cenah urang teh kudu ngayakinkeun nganekadkeun dina hate urang teh. Bener-bener dina hate teh kumaha cenah? Tekad kuat dina hate teh. Bener urang teh ngayakinkeun bahwasana Allah teh ngagaduhan para malaikat. Sok ya kumahanya da urang can pernah ningali kumaha para malaikat teh cenah boga malaikat Allah teh ngagaduhan malaikat. Anu mana malaikat teh sedangkan urang teh apal anu mana para malaikat teh. Dina ilmu tauhid mah makana kunaon heula biasana ku iman heula geus iman karak naon karak ke nya pak teh urang mah aya geus atuh maot kage kapanggih naon munkar nakir malaikat Israil terus cing maot bisa nyaho malaikat mah pak teh ieu mah yang penting mah iman heula nekadkeun dina hate teh nekadkeun urang sebagai jalma mukmin wajib nganekadkeun bahwa Allah teh ngagaduhan para malaikat. Kusabab wajib teh kusabab aya dina Al-Qur'an dalil naon cenah dawuhan Allah Subhanahu amanar rasul bima unzila ilaihi mir rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi manana ila akhirih wallahu alam. Amana parantos ngimankeun ar-rasul nyaeta Nabi Muhammad sallallahu alaihi ngimankeun Nabi Allah teh ngiman aya iman aya ngimankeun namun natasuna kuna sadaqo membenarkan. Artinya ngimankeun Rasul nyata Nabi Muhammad bima kana perkara unzila anu parantos lungsur eta perkara ilaihi ka eta ar-rasul nyata Kanjeng Nabi mir rabbihi tina pangerana eta ar-rasul wal mu'minun jeung jalma-jalma kullun ari masing-masing amana eta ngimankeun billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Dibaca ieu teh ayana dina surat Al-Baqarah disebutna ayat kedua terakhir. Jadi sanggeus ieu teh langsung la yukallifullah eta beda ayat eta nu disebut terakhir mah la yukallifullah. Namun amanah ieu kadua terakhir. Makna cek para ulama kumaha cenah? Santri mun kumaha cenah hayang dawam biasanya kan santri mah kudu rajin tahajud, kudu sering tahajud. Bahkan cek yang mulia mah
santri henteu tahajud eta suatu aib. Aib, nya teh aib teh. Aib. Era kudu era maneh teu tahajud teh santri tah. Tapi kumaha urang teh hayang dawam tahajud, artina tahajud teh qiyamul lail. Udang ti peuting. Udang ti peuting lain suserian, lain tapi non ibadah Allah Subhanahu. Ai santri mah kumaha ngapalkeun tahajud kumaha. Rahman sesini. Makana aya hadisna Kanjeng Nabi Muhammad SAW ngadawuh man qaraha tainil ayatin akhir suratil Baqarah kafatahu kilan qiyamil. Jadi sing sajal mah anu maca dua surat dina akhir surat Al-Baqarah. Macenah kafatahu maka nyukupan eta dua surat kilan qiyamil. Kumacenah nyukupan teh tina qiyamul. Artina sampai meh sare meh maca surat amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Terus la yukallifullahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana rabbana kama amaltahu 'alal ladina min qablina rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana. Sing saan maca ieu dua surat eta teh ti amanah teh pikeun ka akhir eta sebutna dua surat akhir Baqarah. Sing sajal mun maca surat akhir Baqarah ti amanah teh pikeun anu tadi dua surat eta kasupna dua paling saeutik maca dua kali, maka nyukupan dua surat tersebut tina qiyamul lail. Artinya kumaha di mana-mana orang kaberangan hudang subuh, hudang tahajud kaberangan tah. Urang teh teu hudang tah tapi same sare teh maca naon? Amanah Rasul dua surat akhir Baqarah. Kumaha cenah maka dua surat tersebut teh nyukupan kana qiyamul lail. Urang teu qiyamul lail tapi seakan-akan urang qiyamul lail menang pahala ganjaran hudang tipe sabab hudang tipe ting teh ganjaranna gede. Makana same sare teh maca heula tah dua ayat akhir surat Al-Baqarah di mana orang terlambat atau non teu hudang tahajud teh kebluk maka dua surat itu bisa nyukupan karena non orang teu hudang tipe. Bahkan sebagian hadis mah anzalallahu alayya ayatain min kunuzil jannah khatama bihima surat Al-Baqarah man qaraha badal isya marratain ajatahu an qiyamil lail wa qila kafatahu min syarri syaitan fala yakun alaihi sultan. Saur Kanjeng Nabi Muhammad SAW ngadau kieu sing sahaja mah lain anzalallah alaiya. Jadi Allah teh parantos ngalungsurkeun ka kami artina ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayatain dua ayat min kunuzil jannah. Tah dua ayat eta teh sebagian tina non simpenan non surga, simpenan surga di antara simpenan surga nyata dua ayat akhir surat Al-Baqarah. Anu mana dua surat Al-Baqarah teh ngahatamkeun kana non anu dua ayat tersebut teh ngahatamkeun kana surat Al-Baqarah berarti terakhir surat dua ayat terakhir surat Al-Baqarah. Kumaha cenah aja atuh kamil. Eta dua surat tersebut teh namun dibaca samemehna esa geus isa dua kali makana teh nyukupan eta dua surat teh tina Terus wakila kafatahu min syarri syaitan. Tapi sebagian deui cenah wakila jeung dikatakan oge cenah kafatahu min syarri syaitan. Maka nyukupan eta dua surat teh min syarri syaitan tina kajahatan ku Allah teh dijaga tina non? Tina soknan biasana namun kasurupan, dijaga tina kasurupan. Godaan setan kajahatan setan teh dijaga ku sabab eta dua ayat dan kasibat pokoknya karena itu teh wayakun ali sultan jeung setan teh moal nguasai diri urang ari diri urang teh kumaha teh ku setan hayang nanti kumaha mun geus di ku setan artina kumaha diri urang mun geus dikuat ku setan biasana kumaha hayang teh sare subuh bunghu udang hayang teh uling eta tandana diri urang dikuasai ku setan. Kusabab ngawajibkeun kumaha cenah urang kudu wajib nekadkeun bahwasana Allah teh ngaduan para malaikat kusabab ayat anu tadi amanar rasul tepikeun kamana cenah wa malaikatihi wa kutubihi sabab maran tenage ngimankeun kana ayana para malaikat. Sasi malaikat ayeuna teh para malaikat sasi malaikat. Pertanyaan malaikat teh kumaha sifatna malaikat ari tadi mah harak nanyakeun ciri tandana para malaikat.
Malaikat. Anu tarima kan malaikat teh teu ngagaduhan ibu Rama teu tuang, teu kolem, terus henteu ngale. Tah, ayeuna sifatna para malaikat, ayeuna sifatna para malaikat. Wa hum la yatasifuna bi syai'in. Jadi malaikat teh teu kasipatan ku saeutik oge sifat kamanusiaan. Jadi malaikat mah teu ngagaduhan saeutik oge sifat manusia. Ari biasana kumaha manusia sifatna? Tuang. Nanti leueut. Seueur pokona mah. Ari malaikat mah teu katepaan saeutik oge sifatna manusia. Ingat, teu katepaan saeutik oge sifat manusia. Wa min dzalika anu khalika anu tadi geus kumaha cenah la yakunu wala yashu wala yanam wala tasbuna bidzikr. Sareng para malaikat teh pertanyaan deui aya kieu. Nah malaikat teh lalaki apa awe? Nah lalaki atau awe? Awewe. Malaikat teh lalaki apa awe? Apa non? Biasana boga dua kelamin non. Bencong. Malaikat teh lalaki awe bencong. Nah, ternyata wala yattasifuna bidzukura. Jadi malaikat teh teu kasipatan ku sifat lalaki, teu kasipatan ku sifat awewe, teu kasipatan ku sifat lain lalaki, terus lain awewe, lain kumaha mun aya hiji jalma nganekadkeun bahwa non para malaikat teh anu pertama lalaki. Anu pertama kumaha aya hiji jalma nganekadkeun dina hatena teh bahwa malaikat teh lalaki. Kumaha hukumna? Mun aya jelema ya nganekadkeun malaikat teh lalaki awewe atau kumaha mun jelema ayeuna nganekadkeun dina dirina teh para malaikat teh ari malaikat lalaki awewe apa bencong? Hah? Lalaki non. Abu ya mah kieu anu sarege, ieu anu non antek-antekna bid'ah. Antek-antekna bid'ah kumaha? Lo sare hudang pemahamanna saeutik kumade ngobrol. Ramang-ramang. Keur tadi teh aya sebut malaikat awe lalaki. Oh berarti malaikat teh lalaki. Kumaha hukumna jelema anu ngayakinkeun bahwa malaikat eta jelema fasik, fasik. Terus kumaha mun aya nama awe? Aya nama awewe. Tah anu matak darajat anu asup kana darajat kufur mah ngan aya dua, anu asup kana darajat kufur. Bieu mah kan kasupna fasik. Eta mah jelema anu ngayakinkeun bahwa para malaikat teh tapi anu asup kana darajat kufur, kakafiran, anu mahena tepikeun kana darajat kufur ngan gukur dua. Pertama anu ngayakinkeun para malaikat teh awewe, anu kadua nyata bencong. Azmi. Anu asup kana darajat kufur ngayakinkeun para malaikat eta teh naon? Darajat naon anu matak ngakupurkeun kana dua jalma. Naon? Lalaki terus awewe tilu atuh, pan dua. Dua darajat anu mana tingkatan eta teh bisa naon? Nepi kana kakupuranna hiji jalma. Naon? Dan naon? Kaji ibadah bahwa malaikat awewe. Kedua bahwa malaikatnya bencong. Namun aya hiji jelema tah ngayakinkeun gara-gara naon keur ngaji teh mun ngadenge malaikat aya bacaan malaikat kadengna teh aya bacaan awewe oh malaikat teh awewe. Tah jelema anu ngayakinkeun dina hatena terus kitu dina hatena teh yakinkeun bahwa malaikat teh naon awewe maka mana menang darajat naon tadi darajat ka kupuran. Kubur. Sabab kunaon? Sabab mana asup kana dohan Allah Subhanahu Wa ta'ala. Waja'alul malaikata alladzina hum ibadur rahmani inasa. Jadi kieu maksudna. Jadi jalma-jalma musyrik ya teh ngayakinkeun jalma-jalma musyrik ka para malaikat. Anu mana para malaikat ieu teh hamba-hambana Gusti Allah anu awe. Musyrik berarti urang sagolongan jeung jalma teu jauh jeung jalma kafir sarua sadarajat dina hatena jalma naon jalma musyrik jalma kafir ieu ngayakinkeun bahwa para malaikat teh nyaeta awe nya anu matak darajat kufur mah awewe anu pertama sabab asup kana dohana Allah Subhanahu anu kadua nyaeta
Barang siapa yang meyakini bahwa malaikat itu seorang bencong, maka dia telah mencapai kepada derajatnya elatna naon? Elatna nyata elatna kusabab ari bencong teh kunaon cenah? Limazi ditankis. Limazi sabab ari namun bencong mah ieu leuwih parah, leuwih naon? Leuwih rendah tibatan awe jeung bencong. Mulian mana? Awewe muliaan awe ayeuna bencong hina teh ku sabab naon diganti kemaluan teh dua berarti mana jelema hina mana nangtang ka Allah Subhanahu wa taala mana bencong tah mana teh bencong tah geus bencong kumaha mana karena ku sabab mana geus ngayakinkeun bencong da sabab bencong teh leuwih rendah tibatan awewe maka mana ge kaasupkeun kana darajatna ka kafir. Artinya kumaha mun dina hatena mehna geus naon ngayakinkeun kitu same mehna teh mehna can nyaho ayeuna nyaho bahwa para malaikat teh lain awe tapi samehna mehna teh ngayakinkeun awe maka keur nalika kitu mehna kudu buru saha keur maot kitu mehna keur maot mehna teh ngayakinkeun naon para malaikat teh awe naudzubillah min dzalik mehna bisa naon bisa naon suul khotimah ku sabab mehna kaasupna kana derajat ka paham? Jadi tadi teh naon? Para malaikat teh kasipatan ku sifat lalaki, teu kasipatan ku sifat awewe, teu kasipatan ku sifat pertanyaan. Terus wahum wallahu alam. Sekali pula. Mulai di musik. Re'un sawajaka Rabbi wafiqana wa wafiqum lima tartadi kau wafilan karama warzuki kulla halalan daiman wa ahil la'at kia ulam nujabil khairi wa nufa kulla nujabil khair wa nufa kulla Rabbana aslih lana kulla wa akhir rabbi rida minkal uyun wa fir annar lana kulla duyun qabla antati marsalul manun wa firistur wa firistur Wallahi taksal mustaf man ilal da'ana wa wafabi kitabin wa alal alil kirami surah wa alas ولا تولنا وليا سواك ولا amin ya Allah ya rabbal alamin sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad Sallallahu ala Muhammad.